Penta ku anjeun naon dipake ka hayang? Bakal dijabah. Andai kata anjeun nyekel dangdaunan bakal jadi duit ka hayang anjeun, jadi. Andai kata anjeun nyekel batu-batu bakal jadi emas, jadi. Andai kata anjeun leuleuh gulung hayang dijadikeun emas jeung mutiara, jadi. Sok, utlub, matatlub. Lain eta di lain eta. Teu hayang. Abdi teu dahar teu nginum mentang mata ti peuting teh teu hayang eta Gusti. Nu mantak abdi teu sare unggal peuting zikir ka Gusti takarrub, tafakur, mujahadah. Abdi teh embung neuleu dunia indah, embung neuleu gunung emas, embung neuleu dirham, hayang teh neuleu teh ka Gusti bae ka ridoan Gusti. Manya abdi haju deureuk dibere nu kos kitu teu hanay abdi nu kitu mah. Teu hanay. Atuh hayana hayang naon? Abdi mah nu dipikiran teh lain diri abdi. Abdi mah nu dipikiran teh lain sasaha. Tapi umat sabada abdi teu aya. Lamun gusiro husul junjunan alam Kanjeng Nabi, urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaritakeun ummati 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 kuring geus sarua kos Kanjeng Nabi muridi muridi muridi. Sanggeusna maot Kanjeng, Kanjeng selalu inget ka umat. Sanggeusna maot kaula, kula selalu inget ka murid kaula. Pamenta abdi mah Gusti, geus bae hayang disalametkeun seluruh murid kaula sakitu bae abdi mah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, tina titinggalian, dedengean, aambean, rasa jeung perasaan-perasaan kenikmatan-kenikmatan ieulah anu kudu diopenan, ieulah anu kudu diropea. Ternyata horeganan eta mangan sakadar zahir, lamun hirup nutur-nutur zahir bae. Kaayaan mata terus dituturkeun, kaindahan ceuli dedengean dituturkeun, kahayang irung sungut jeung sajabana dituturkeun, silaka urang bakal. Walaupun urang maca dua kalimat syahadat, maca la ilaha illallah kalimatun thayyibah saheulaanan, lantaran urang teu pernah ngekang nafsu, bakal aya itung-itunganan kejaga di akhirat. Maka ibadah ngan sakadar zahir doang, ieu mah ngan sakadar fikih. Cok reberesan make fikih, imiti make sapinah datang ka Fathul Muin, Fathul Wahhab, Tuhfah Ikna. Hirup dengan sakikituna be urusanana teh urusan zahir be, lantaran temangan sakadar Islam. Islam mah ilmuna ilmu fikih, sasaranana ngan sakadar jasad, tujuanana adalah sasaranana jasad, tujuanana ngan sakadar syariat. Jelema nu ngalaksanakeunana ngan sakadar disebut abid, pagaweanana ibadah. Eta teh ngan sakadar zahir we, jelema kuari ibadah ngan zahir hungkul. Ditingali ku urang beuh tarangna mah harareudeung ieu deui. Pohara jasa. Calanana leuwih panjang tibatan samping. Bagus bagus. Wah, pohara. Lamun sujud beuh aneh, lamun loba jelema tapi. Lamun sorangan hampir teu sujud. Lamun loba jelema masya Allah duha na bae duha 24 rakaat. Eta lamun loba jelema mun loba jelema teu duha. Nah, ieu zahir bae kos kitu bae. Nah, lamun urang nutur-nutur zahir bae kos kitu bae hirup teh eueuhna naonan sakadar cangkang. Di akhirat engke bakalna moal bisa nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim. Sebab ngan sakadar ngurusan zahir doang. Patalina ngan jasad, naek wari kana iman. Iman di dieu urusanana adalah qalbu. Ilmuna disebutna ilmu tasawuf. Sasaranana adalah qalbu. Sasaranana adalah qalbu. Pagaweanana adalah disebut ubudah.
gelarna ngaranna zahid. Mulai kuari ngurusanana ngurusan hate, awak dibarengan ku syariat fikih, kolbu dibarengan ku tasawuf. Mulai hirup berbarengan berdampingan, bakal indah gerah. Lamun hirup gan sakadar zohir doang, urang kababawa. Tahun baru, kumaha kahayang urang, puncak, alhamdulillah. Bupati, biasana ka puncak, kuari aya di dieu. Zikirnya na, gubernur zikir. Wallahu alam ke suara yang merencana kemana, wallahu alam. Urusannya na geus sama, penting kuari aya di dieu. Nah, iya, urang lamun urusan zohir, bae capek. Tapi ketika jeung batin indah, kula sok inget ka dongeng. Aya hiji jelema ngurusan tangkal korma, kebon korma jeung kebon anggur di Mesir. Diurus kuna. Nubogana teu pernah ningali ka kebon. Satu ketika nubogana ningali ka kebon, kaget. Lain kaget ningali korma baragus, lain kaget ningali anggur baragus, kaget ningali nu ngurusanana pamajikanna. Masya Allah, cak nu boga kebon imah lain lalagaan imah turun ti kayangan kayana. Akhirna tu karana ge lalaki sugih kan bisa bae, salakina digerokeun sini. Maneh balanjanya ka toko, ye. Bu balanjana loba jasa. Disuris ku nya nah, ye balanja ka toko tah duit dah, brek. Pamajikanna teu meunang milu ti tangajagaan kebon. Atuh ngaranna ge bujang berangkat bae jeung mamangkaningkan naik onta. Pamajikanna di deukeutan ku nya, Neng. Salaki eueuh. Ieu kan kebon anu kakak. Nukula, Masya Allah, Neng. Lah, geus pokona mah gaji ulah dicaritakeun de bakal ditaekeun. Sementara diguprakan duit pisan. Tah ieu mah cekel bejang Neng. Ribuan real dirham. Maksudna naon? Tutup pintu-pintu kabeh. Ulah aya nu neuleu. Tutup, tutup. Saeunggeus ditutup di deukeutan. Ditoel, cek si Neng. Kehelat, itu ayah kene anu muka. Periksa deui ku bos, bos satu. Makanya geus make calana jerok. Bos geus siap bae geugeuran bae lawang mana ieu muka ye. Ya Allah, balik deui ka dinya. Neng geus tertutup kabeh. Hiji deui cek masih muka kene. Wah, bos neangan ka unggal juru ka mamana. Geus tertutup kabeh. Cekal si Nengna. Tendeun di pos langsung ditangkarakeun. Ceuk si Neng aya kene hiji anu encan nutup. Naon? Ieu pintu hati. Pintu hati teu daek nutup ieu mah anu terus bae komunikasi jeung Sang Khalik. Anu nyana aya teu pernah eueuh, anu nyana ningali teu pernah buta. Anu nyana ngadenge teu pernah torek. Anu nyana uninga teu pernah bodoh. Ialah pintu hati-hati ia teu pernah nutup hati abdi mah kadaleu bae Sang Khalik teh. Ande kata Tuhan bade ngazinahan abdi nyangakeun sadaya-daya ngan pintu hati abdi teu pernah nutup. Muka terus asa babarengan jeung Sang Maha Pencipta. Sakitu bae abdi mah. Langsung eta boboga anu keur kenceng teh. Turun amper. Amper turun tatarina 12 volt langsung. Masya Allah, jakjana. Ternyata horenganan jelema anu dianggap susah, jelema anu dianggap hina, jelema anu dianggap teu berdaya, horeng ngabogaan iman anu luar biasa. Aing anu dianggap gagah, anu dianggap sugih, anu dianggap boga, tapi ternyata horeng tertutup mata hate. Gusti Allah, tobat. Cek eta bos langsungnya nyana bebeja Neng. Ieu bapa rek tobat kumaha tobat babari cak ieu teh. Kumaha bukakeun mata hate. Justru ieu teh daek muka-muka. Coba cak jeuna ngagebruskeun maneh ka sumur. Si Neng bisa aja teh si Neng.
engke ge lamun ngagebruskeun maneh ka sumur tah engke kadeuleu bakal kadeuleu ge kabeh ge Gusti Allah ge langsung kadeuleu hayang ngaranana tah mah tuh nya eta sok geura ge urang datangan cek si Eneng teh ka kiai-kiai anu imanna tebel anu imanna bener-bener kuat anu mata hatena terbuka nah etalah urang teh kuari ieu nyaritakeun Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz seorang kutubul aulia anu tadi dicaritakeun manakibna ku Kiai Turmudi rada aya kakurangan teh geus satikulan nambahan bukuna panjang satungtung deuleu wah beh anu milu haul anu apal kangarana anu pernah nganasab ka anjeunna ditulis bae ku wah beh ditulis ditulis sebagai muridna ku Tuan Syekh tulis kabeh malaikat protes malaikat protes dina Bahjatul Asyari caritakeun cek malaikat hei ulama yang tulis-tulis bae ai kitu mah nu masantren nu kitu mah nu ngaji nu kitu mah nu salat ari nu kitu mah anu ibadah gae tulis sebagai murid apal ieu nu jararauh anu henteu saralat salat maghrib isah henteu aya subuh jam 8 namanya nu kos kitu murid Tuan Syekh protes malaikat hapus cek malaikat Gusti teu rido ulama sebab lamun dianggap murid Tuan Syekh ka surga kabeh apa dia teu saralat jana salat da ge uca aco nya salat inget ka karunggoni nya salat inget ka si eta nu mana si itu teh anu nyenghel teh kata bagus diprotes ku malaikat langsung ka Gusti Allah cek Gusti Allah tanyakeun bae ka Tuan Syekh coba siap henteu diprotes begitu diprotes ka Tuan Syekh ku malaikat teu rido lamun ieu kabeh dianggap murid kabeh cek malah cek Tuan Syekh Abdul Qadir ngomong ka sia yai malaikat sia nu protes-protes ka Gusti Allah bejakeun ka Gusti Allah lamun aing dianggap jadi kutubul aulia nu kumaha bae kabeh dianggap murid aing ya nu jore teh anu jore perlu disapaatan tulis di bukuna nyana jore aing bagus jana jore murid aing dianggap bali bagus geus nu jarore kalimpudan kudu bagus idit si malaikat jadi tu masyaallah cek malaikat teu bisa digagu gugat walara ta mah tah anu mantek ente geus kudu saralat asal hadir jadi murid geus ge cenah kieu teh teu kudu diomongkeun ya kami memang geus tilok ieu nah ieulah kaistimewaan kutubul lau lia malah diantara anak karomah Tuhan Syekh teh pan hebat jasa aya jelema boga anak awewe hiji-hijina begitu hiji-hijina ke ka laut maot maot laporan indungna ka Tuhan Syekh aya naon kula boga anak hiji-hijina maot atuh geus maot mah geus lain kitu hayang hirup deui bae teh ih atuh laraonan cek Tuhan Syekh teh atuh geus maot mah maot bae henteu kula mah hayang hirup deui bae ngan hiji-hijina langsung ngadoa dihaki jadi dan lain-lain sebagainya Gusti panghirupkeun deui eta karunya awewe ngan boga anak hiji-hijina gas cek Tuhan Syekh teh ka indungna balik ka dieu geus aya ge di imah guguran bae nyana bunga sebab Tuhan Syekh mapan tilok ka bohong cara Habib Rozak lompat pasti cenah ieu. Nah, barang datang ka imah dideuleuan di kamar eueuh. Eueuh. Balik deui ngana ka Tuhan Syekh. Tuhan. Pan biasana Tuhan tilok bohong ku ieu eueuh. Eueuh mah. Eueuh. Kadoa deui ka Gusti Allah ya Rab. Bihaki jadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dzulubi ka bahril. Dzulubi ka mahril maut. Ya Allah, tetapi lamun ku Gusti dihampura, anggap kula hampura. Pang hadirkeun deui ya Rob. Langsung. Balik, balik. Aya ge imah. Bungah ta awewe. Datang ka imah. Eueuh deui bae. Aduh, sakeuna ieu mah jadi orang kieu Tuhan Syekh. Kok ieu mah jadi magol kieu. Asana ngadahal duit gubernur ka jeung kukum bagi. Hah, teu beres ya. Langsung berangkat deui ka Tuhan Syekh. Encan aya, encan 3 kali. Begitu tilu kali ngototnya na yes balik lamun kuari Allah awas ancam kukula Gusti Allah baik. Eta keur carita ngomong papadanu bodo ku gede-gedena ka kutuban Tuhan Syekh
akhirnya langsung datang ka imah, ayah, ayah, langsung sujud tuan saya sujud, cerik, teu ngomong, cekus ya Allah, hey Abdul Qadir, kudaon maneh teu laporan geus aya, gusti, ngisin kula. Ngisin mainnya kutub angel diijabahna. Tah lamun doa amin mah bener. Masa Habib rojak geus tah mah sabulan ge teu diijabah masalah, no problem. Ai kula mah pan kutub jeung. Masa angel sih. Cek Gusti Allah ya ampura. Gusti Allah minta ampura. Urang tau nyaritakeun Tuhan sepuara. Abdul Qadir jang nutupan kariweuh anjeun, jang nutupan kasedihan anjeun, jang nutupan kahancuran hate anjeun. Geus, ayeuna mah hampura yeuh dibejakeun. Pertama maneh menta lantaran beak di laut di daharan ku laut awakna. Kula karek putus malaikat Jibril. Jibril, segera kumpulkeun. Doa nu pertama Jibril titah ngumpulkeun. Doa nu kadua kakarak ge dihijikeun di jalan. Awewe anu mindungna datang ka imah nyana di jalan kene. Doa ku katilu kakarak aya di imah. Atuh sakitu mah sedang we ca Gusti Allah atuh. Teu bisa. Gusti mah maha holik, abdi mah maha makhluk. Gusti mah teu kudu ngutus Jibril deuk aya bae atuh. Neuk mana kakawasaan Gusti mah jang kudu make Jibril segala rupa. Behe. Parah ieu ca Gusti Allah. Geus. Nunggeus bae ngan ka ditu moal deui-deui. Ambo. Ku ari mah kieu. Utlub matatlub. Penta ku anjeun naon dipake ka hayang bakal diijabah. Andai kata anjin nyekel dangdaunan bakal jadi duit ka hayang anjin, jadi. Andai kata anjin nyekel batu-batu bakal jadi emas, jadi. Andai kata anjin lele bulung hayang dijadikeun emas jeung mutiara, jadi. Sok utlub matatlub. Lain eta. Teu hayang. Abdi teu dahar teu nginum mentang mata ti peuting teh teu hayang eta Gusti. Nu mantak abdi teu sare unggal peuting zikir ka Gusti takarrub, tafakur, mujahadah. Abdi teh embung neuleu dunia indah, embung neuleu gunung emas, embung neuleu dirham, hayang teh neuleu teh ka Gusti bae ka ridoan Gusti. Manya abdi haju dibere nu kos kitu teu hanay abdi nu kitu mah. Teu hanay. Atuh hayang hayang naon abdi manu dipikiran teh lain diri abdi. Abdi manu dipikiran teh lain sasaha. Tapi umat sabada abdi teh aya. Lamun Gusti Rasul junjunan alam Kanjeng Nabi, urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaritakeun ummati kuring geus sarua kos Kanjeng Nabi muridi. Sanggeusna maot kangjeng selalu inget ka umat. Sanggeusna maot kaula, kula selalu inget ka murid kaula. Pamenta abdi mah Gusti, geus bae hayang disalametkeun seluruh murid kaula. Sakitu bae abdi mah. Masyaallah, teu Gusti Allah geus atuh. Tanda tangan Jibril. Tanda tangan. Geus memang geus bakal mah dihampura. Tanda dihampurana cek Tuan Syekh kumaha? Ismuka ka ismi al-azam. Ngaran anjin kos ngaran kula nu agung. Ketika ngaran kula nu agung dipake takarrub ka kaula, kula selalu ngaijabah doa. Teu kudu make ngaran kula, make ngaran anjin bae. Asal nyebut ya Abdul Qadir. Istajib doaana. Ya Abdul Qadir. Gusti Tuhan Abdul Qadir, coba pang aijabahkeun pamenta abdi, panghasilkeun abdi, teu kudu ka Gusti Allah, ka Tuhan Syekh Abdul Qadir, geus cukup. Mantak sadunya kabeh lima benua eueuh nu teu pernah nganasab ka Tuhan Syekh Abdul Qadir. Kabeh ngahadiahan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Cenah Habib Rozak sakitu Abdul Qadir Abdul Qadiran kok teu diijabah? Abdul Qadir nu mana heula?
Sebab nyana boga babaturan ngaran Abdul Qadir Habib Peing. Atuh teu moal bere. Jangan yang itu, Bib. Yang ono. Nah, lumantak lebah kolbu kudu diurus. Masya Allah karib. Lamun Tuhan Syekh Abdul Qadir ingat ka muridna penerus-penerus tarikoh. Tarikoh nu mana bae? Nu geus dimutamarkeun di Indonesia melalui Jakman atawa anu lokal sarua bae. Kabeh mikiran teh kumaha bangsa, kumaha negara. Kumaha umat? Jelema anu cicing di MUI mah mikiranna ngan sakadar sagulipek samuyeun. Jelema anu di depak ngan sakadar sagulipek sadepageun. Jelema anu boga yayasan mikiran teh ngan sakadar kumaha murid yayasanana jeung sagulipek yayasan. Tapi ahli tarikoh pemikiranana kumaha umat di Indonesia? Kumaha negarawan? Kumaha bisnismen? Kumaha jelema nganggur? Lamun pak gubernur memikirkan tentang nasib rakyat na kumaha supaya ulah miskin, lamun pak bupati sakabupaten memikirkan umatna supaya bener-bener roh, supaya bener-bener umatna ieu bisa sejahtera. Tetapi kiai manu mikiran teh lain kitu. Kumaha pak gubernur supaya selamat dunia akhirat? Kumaha pak bupati supaya selamat dunia akhirat? Jadi dunia mah mobil naon ku bupati dibogaan ya abalayahnya mobilna. Anu muter bae teh mobil naon anu muter bae teh? Naon anu muter bae mobil naon? Nu nyana eta. Boga kamolen-molen. Anu eueuh saungan teh nu eueuh saungan mobil naon? Nu aing teh nyaho nu sieur teh sarua teh nyaho. Da urang mah bodo mah nu nyana. Geus buku mobil ka bupati jang dunyana kurang naon. Tapi kula mikiran salamat moal si bupati di akhiratna. Jih, ahli toriko mah memikirkan tekadinya. Lamun ningali jelema malam tahun baru dardedo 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 ya karim, masya Allah ngabeakeun duit nyana duit nang ti mana duit duit nyana kabungah kabungah nyana. Tetapi di akhirat kesalamat apa moal sih? Ketika jelema dagang, geus buguh dagang anu ambruk bata mah jam moal terus sih dagangna. Gitu jualan lu lan rugi jualan rugi tereh geus antum mah. Ieu nu untung bae dagang untung dagang untung dagang untung. Ah. Ieu jelema salamet moal. Ahli toriko mah memikirkeun teh kasalametan fid dunya wal akhirah. Kula mah inget ka dongeng di Bagdad. Di Bagdad aya hiji ngaran kiai ngaranna Bahlul. Ketika urang jarah ka Bagdad ge aya dinya merekna Makbarah Bahlul. Kura liwat ka dinya aya ah urang jarah heula ka Bahlul ye. Ki Bahlul teh okos Bunawa. Begitunya nya dipanggil ke kerajaan sakali, dua kali, tilu kali LDET datang. Begitu datang, kan kursina geus dimerekan teh. Geus dimerekan, Habib Rojak kan eueuh merekan diuk bae. Jadi mah teu aya merek sebenarnya banyak. Nah, ieu nu kos kieu ieu. Ilegal. No problem. Nah, eta Ki Bahlul datang. Begitu datang ke kerajaan, diuk di kursi raja. Wah, tumpang kaki kieu, ngarokok. Bahlul. Mangkaning dandim aya kan kuari. Kapolres aya kan. Nah, cak dandim, tembak. Cak polisi, jangan tembak dulu, tangkap. Langsung polisi datang ngadinya tewak, nyana tangkap, turunkan. Tinggang ku dandim. Oke. Bahlul Allah juga Allah bukan Allah Allahan sih cak dandim sikat itu Allah Allah beak banget nak beak Bahlul banget nak irung geus kada lagi irung rata jeung pipi ya geus kieu be Bahlul tuan raja gerokeun cak dandim geus nyiksa urang ye kiai bloon ye. Kiblon, disisik-sisik selesai. Tuan raja datang, nyana ceri ka tuan raja. Kenapa kamu nangis? Enggak apa-apa, enggak usah nangis. Ceri terus baik nyana ceri. Cek tuan raja kunaon ieu jelema ditenggelan? Diuk di kursi raja. Wah, bener. Teu sopan cek tuan raja.
Haji ieu kan jadi robah beuta. Sikat ku dandim. Wah, makani make hizib. Wah. Dandim atuh ku ari makan wirid hizib atuh. Masyaallah. Ha. Masyaallah. Bagus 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 ya tuan raja. Nyana ceri. Tidak perlu nangis. Tuan raja. Tapi terus bae cerik. Hei, Bahlul. Hai mana cerik yang cerikan sa? Kulama cerik telain yang cerikan abdi, tuan raja. Yang cerikan sa? Yang cerikan tuan. Asa bae yang cerikan aing? Aing bae geus jadi raja, jeung bae jeneng atuh. Kabeh di bawah aing, maka jeung nyerikan aing. Sia, kudu cengcerikan. Teh, abdi mah teu kudu dicengcerikan diri abdi mah. Dusuh abdi mah cerikan yang cerikan tuan raja. Cerik naon sih yang cerikan aing? Abdi anu diuk kakarak ke 10 menit bae geus disiksa komo tuan raja mah sabara taun meureun siksa ada di Allah. Cak tuan raja je pan sia jadi koski itu atuh. Kek Bahlul tenang. Aing jadi tersentuh ya hati. Tapi lain potongan WH. Wah, moal deuk kabangun Banten kok. Weh, nangitah kula eta. Mandak doakeun. Lamun nyana tadi 2018 can anggeus turunkeun ku urang. Kula mah sabarna mah pamenta jeung para kiai nu sejen, hiji Banten, dua tadi teh saya Mansur, tilu saya Asdawi. Asal darah geunaheun, senang urang mah sakitu doang. Urang kan ke lamun kadu 2018 yeuh kabeh jelema aya 1 juta mah urang jarah kabeh ka ditu. Bareng yeuh kula bener teh. Nah, lamun angges berarti urang taekeun deui weh lamun teu angges bisa kalian abeh lobaan demo. Ya kari. Insyaallah lah. Urang ningali gerakanana ku ari jalan geus bagus. Bupati ge alhamdulillah jalan geus baragus gadieu ngancan angges nya. Cenah geus menta mohon maaf cenah ka kula teu kudu ka kula ka rakyat. Menta mohon maaf lah. Nah, cek raja teh jih. Kula mikiran bae. Kula 10 menit bae ieu bengok. Irung teu kadeul rata. Tuhan mah sabar tahun ka di akhirat tak wae teh cenah teh. Ulah loba omong siapa Bahlul. Mulai ti harita tobat cak raja Bahlul dicoba tu kumaha ye dicoba kumaha coba pangmukakeun mata hate selama ieu kula jadi raja teh ku ngeungeunahan pan didoakeun lagi ku para kiai kula jadi raja teh nu mantak kiai nu sok ngadongakeun pamarentah teh kiai hebat eta kiai anu geus muholid jeung pamarentah kiai istimewa sebab ngadoakeun pemerintah jeung bangsana. Tapi aya nu lengah ketika kiai ngadoakeun pemerintah, pemerintah nu didoakeun jadi gubernur jadi. Pemerintah anu didoakeun jadi bupati jadi. Kiai nu ngadoakeun setah yang jadi mui jadi. Ku berkahna doa kiai istimewa. Lengah nyana horenganan di balik doa na nyana diijabah nyana nu mundur. Pamarentah mangeunaheun jadi bupati horenganan majelisna nu nyana eueuh nu ngesian teu karasa ku nyana. Eta kutukan ti Gusti Allah teu karasa. Kiai ngadoakeun supaya Pak WH jadi gubernur dijabah ku Gusti Allah. Kiai anu hanteman-hanteman ngadoakeun zahiron wa batinan anu kadituna menta duit bae ka WH kuari pondok pasantrena santri eueuh nu ngaji eueuh. Hayo sia. Emang kula teu nyaho kitu si serang di Pandegelang. Dah, bupatihna jadi bupati, kiaina jadi sampah. Ingat. Kudu kumaha atuh? Ngadoakeun mah ngadoakeun ulah sok hayang dibere. Ngadoakeun mah ngadoakeun ulah sok menta. Tah ieu kiai goblok. Nu ngadoakeun, ngadoakeun. Jang bangsa jeung negara kudu bersatu tapi menta cuan. Ulah kudu menta. Kumaha cenah kiai lamun dibere? Siapa sok kayu kitu? Emang si mah hajun lalung tik bae ka aing. Nah, dibalik ngadoakeun pemerintah, hasilnya na aya kemunduran pada dirina, majlis tinggal majlis, pondok pasantren tinggal pondok pasantren, introspeksi diri, lain pemerintah bae nu kudu tobat, kiai nu kudu leuwih tobat. Kiai nu kudu tobat. Ya Karim, masyaallah. Iyalah Tuan Syamsul Qadir Al-Jailani. Nyana mungprung.
dedeheun ka murid-muridna nu aya di saantero jagat. Masya Allah Karim, kulangan sakadar nyaritakeun dongeng. Mimpi Habib Lutfi, mimpi aya opat kuda. Kuda nu hiji ditaekan ku manehna, kuda nu kadua ditaekan ku kula, kudana kuda putih. Nu dihareup ditaekan ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nu hiji kosong, ditanya di kamaran atau Habib Lutfi, kita naik kuda mau kemana? Mau ke Cilogok, haul. Cuman karena manehna teu sehat, sangat hayang hadir di dieu, lelembutanna tetap hadir. Geus ngimpi seperti eta disampaikan ka kaula. Nu hiji kosong, nu hiji. Nah ieu nu hiji jang saha? Lamun ka Habib Rojak teu rido aing. Wah, teu rido sama sakali protes aing ka Gusti Allah. Hapus tipek. Ya, ieu kuari kosong geuna nu hiji. Kosong geuna tadu hiji opat kuda. Lain sembarangan mimpi atuh Habib Lutfi mah. Jeung aya deui seorang Habib nu teu pernah keluar-keluar mimpi sarua. Datangan mau dibejakeun, kemudian aya deui seorang kiai kehadiran Tuan Syekh Abdul Qadir. Kuhari teh aya hadir melalui impian-impian orang-orang tertentu. Mata kula aju naon gara-garana dewasa isin. Isin tikeur peuting kana ti kamari dahar geus sahwab, sahwab kayak gitu. Maksudna aku isin. Ya Allah ya Rabb. Teu geuna cicing sebab jelema nu kararitu loba nu ngimpi. Yeulah Habib Lutfi impianana pohara. Kemudian ayalah alamat-alamat kakula insyaallah teh kudu dicaritakeun. Ieu mah carita Tuan Syekh Abdul Qadir pohara, berikut Bahlul, terus berikut kiai-kiai ahli tarekat. Lain sakadar Bahlul, lain memikirkan dirina tapi memikirkan bangsa, umat, pemerintah kumaha sangkan salam. Kitulah abah kula selalu deket jeung pemerintah, hanya ngadoakeun supaya saralamet. Atuh kitu kene ka Habib Lutfi terus bae datang ka kiai, ka pondok pesantren, ka pemerintah. Eueuh nu dipake ka hayang, ndek naon ari pake ka hayang geus sagala aya atuh bari henteu usaha, tetapi hanya berdoa ka Allah Indonesia supaya selamat, bangsa Indonesia supaya subur makmur tur selamat. Masyarakatna supaya inget ka Gusti Allah selamat, dunia akhirat pemerintahanna selamat dunia akhirat. Hiji-hijina supaya terbuka mata hatena. Eueuh di jalan terbuka mata hate adalah tobat. Eueuh di jalan. Nomor katilu terakhir ialah tentang ruh. Ieu mah leuwih jero. Tadi mimiti Islam, fikih, kadua iman, thariqah. Nomor katilu adalah ruh. Ieu mah jurusanna sirrul asrar anu kebelah ditunang ke aya babacaan-babacaan Tuan Syekh Abdul Qadir. Anu nyana ketika datang ke sirrul asrar nyana bisa naik, bisa turun, bisa naik, bisa turun, bisa ngapung. Iyalah Tuan Syekh Abdul Qadir. Jadi katilu ngarana ihsan, ilmuna ngarana ilmu tahakkuk, jurusana jurusan hakikat. Jurusana hakikat. Nah, urusanana nu di urusana jurusan hakikat ieu nu diurusna ruh. Di awak urang teh aya sodru, aya kolbu, aya fuad, aya ruh sirrul asrar. Lamun ibadah geus datang ka dinya disebut nage ubudah. Nah, hirup geus teu kudu dahar, asal maca subhanallah seubeuh. Asal maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim gagah. Mun maca zikir la ilaha illallah leng eueuh nanaon nu aya ngan Allah. Ruh kulantaran urang menyeritakan ruh panjang jeung dongeng-dongeng ruhani mah pasti urang asup ka alam malakut. Alamna alam ieu keneh ngan urang geus teu katutupan ku zahir ku jasad. Kalbu urangna geus terbuka ka Allah nu aya ruh urang jeung Allah disingkapkeun blek urangna di dieu tapi urang aya di alam malakut. Urang kapanggih ke jeung malaikat, malaikat kapanggih jeung lelembutan, lelembutan. Kitulah dina thariqah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka hiji keuntungan urang ayeuna babarengan ngabangsa ka Tuan Syekh Abdul Qadir, malah mandar urang dijadikeun muridna. Amin.
Nomor kedua, ulah hese-hese hadiahan Tuan Syekh Abdul Qadir. Sebab ngarana sarua jeung Ismul Azam, jaminan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nomor katilu, nyana ketika disalaman ku urang hadir. Numandak lamun Tuan Syekh Abdul Qadir ka Kanjeng Nabi Zahrah langsung assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah. Zunubi ka maujil bahri dibaca taetana. Langsung muka kuburanana udang sasalaman pelukan asli. Kabelah dina balik Tuan Syekh Abdul Qadir. Lamun sapoe teu kapanggih jeung Kanjeng Nabi ceri. Unggal poe kapanggih jeung Kanjeng Nabi, unggal poe. Lamun Syekh Ibnu Athaillah salila hirup nyana kapanggih jeung Kanjeng Nabi anu yakzotan 37 kali kapanggih. Langsung kapanggih. Pan aya Habib Rojak bajeng kuntil anak. Nyana masa liwat we ka kuburan. Tuh, mantak kurang lamun nyalinya anak siun. Ya mak lampir lah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, maka SIM kuring aya alamat sabenerna mah saya diberi 3 bendera. Orang-orang yang tidak dikenal. Kakek-kakek malam datang kemudian pergi lagi. Bendera merah putih titip. Yang kedua bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang ketiga adalah bendera hitam. Di samping eta aya deui nu mere titip. Sampaikeun ka umat bahwa tanda ieulah tanda mempersatu umat. Ingat ka Gus Dur waktu ka dieu kukula ditanya ieuna Gus, kalau ini apa? Ini dari guru saya. Ini sebagai apa? Ini sebagai perlambang pemersatu aja. Kurayon kuari ayah alamat kos itu kakula. Maneh kade doakan khususna sa Banten umumna sa Indonesia. Kula mah jelema leutik atungan sakadar ya Allah ya Rob. Sakumaha sesuai jeung perintah kula selalu ngadoa mudah-mudahan keluarga kula, pribadi kula, keluarga kula, murid-murid kula, santri-santri kaula, umat-umat sa Tangerang, sa Banten, sa Indonesia oge sa dunia mudah-mudahan menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Rabbal. Doakeun Bapak Zaki, doakeun Pak Gubernur, doakeun para kiai-kiai. Mudah-mudahan sing barisa muka mata hatena urang bisa tobat supaya urang meunang anugerah salamet fid dunya wal akhirah. Dunya mah alah ditinggalkeun ku urang. Isin urang mun nyaritakeun dunya. Sugih urang, paeh urang, kasugihan urang ditinggalkeun. Mobil ngan sakadal ngadadahan urang. Perusahaan ngadadahan urang. Urang roh urang berhadapan jeung Gusti Allah. Seminggu, dua minggu buka kuburan urang. Nu kamari di bos-bos, nu kamari di komandan-komandan, nu kamari di bapak-bapak. Ternyata horenganan geus bilatungan awak urang. Ngamumule zahir bilatungan, tetapi ruh urang berhadapan jeung Gusti Allah. Ieulah thoriqoh ngaranana. Ke insyaallah iraha deui ngabahas tentang ruhna anu bisa hihiberan ka alam malakut. Lamun Habib Lutfi, urang nyaritakeun Habib Lutfi moal angis-angis. Nyaritakeun Habib Umar almarhum condet moal angis-angis. Nyaritakeun ha Said Maliki luar biasa. Jeung nyaritakeun habaib-habaib anu geus usul ilallah. Lain habaib, Syekh Asnawi caringin. Mantak dizarahan ku urang Syekh Abdul Karim. Urang nyaritakeun karomah-karomah Tuan Syekh Abdul Karim luhur teuing. Ieu bae ulama-ulama Banten kukula kukula ye geus dirangkum karomah-karomah Syekh Mansuruddin, karomah Syekh Asnawi, karomah-karomah Kiai gitu Syekh Abdul Karim jeung sederetan ahli-ahli thoriqoh nu aya di Banten kukula keur diteangan karomah-karomahna ka lamun di istikharahan bagus kukula engke endek di cita melalui Zaki. Aya bupatinya dan teh ya Zaki ya pangnyitakeun jual ku Zaki duitna jang Zaki. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dicekapkan sakiah pun tentina samudaya kalepatan sareng kirangana hapura ka seluruh masyarakat dusa kilobana mencit kebona mah ya hampir 80 tapi pandaharna tipe salasa. Meuli laukna ge hampir 5 ton tapi pan ieu kos ieu tah dan lain-lain sebagainya. Atuh kucuran-kucuran atuh Bapak Zaki Mawa kemudian Pak Weha Mawa dan lain-lain sebagainya. 80 ieu mencitna masyaallah tapi kula mah teu ngadahar ngan saya comot-comot bae ngadahar teh
Nah, mah pura besi anu teh kajamunya engke besi dipersiapkeun dahar aya kene dalahar deui. Jeung besi aya naon mah cau sagala jeruk bawa geus kabeh. Korsi besi dibawa bawa. Heh bawa ngan gantian. Sakitu bae hapunten dina samudaya kalepatan sareng kakiraganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.